Geus mulai? Enggak mulai. Ari kamerana di mana? Tiga. Lain. Urang mah biasana kan ngadirect anjir kayak aing teh ngadirect teh bahasa Inggris aing tapi teh mun disebut mah direct. Direct dahar naon maneh? Derek dahar sangu di. Nah, naik eta mah teh sudah. Yang bebek. Oke. Ayeuna teh Naon? kita boleh ngomong naon. Suka tuh. Kieu ye lamun ngomong teu make konsep, teu make naon, pokona carita we nya Carita. Jadi ieu teh episode pertama nu ngaranna Pikachu. Naon si Pikachu? Nah, Pikachu teh picaritaeun kanggo anak incu. Abang-abang geus kolot, ngomongna teh ngomong anak incu, rek ngomong naon. Oh, tidak Ngomong naon we lah bukan dulu. Oh, tidak iso. Oh, tidak bisa yang tenan naon. Jangan paksa lah. Oke. Make buka masker ah. Geus swab ka we ya. Mana guys? Geus. Suamna di luhur ya, Dat. Ngeunana di mana? Luar handap. Nu mana we nu penting nu bisa digesek. Oke. Di swab teh nyerinya. Aya tuh di swab bisa getek gitu. Bisa. Bari digoyang. Tah, ayeuna di episode pertama Pikachu. Urang Rek ngomong naon? kudu ngomongkeun heula saha ngaran maneh saha. Imah di mana atuh? Nya nyahotan lagu saha atau lagu Ebit Ebit atuh mang Ebit atuh. Sok panggil deui nonton Persib ge urang. Urang patepangnya di dieu nya. Nya. Urang kolaborasi cenah. Lamun cek orang bahasa kino orang kolaborasi cenah. Tah, episode Pikachu nu ayeuna urang bakal ngomongkeun saha ngaran maneh saha. Imah di mana? Ari urang mah ngaranna babab. Babab teh naon? Naon? Bapak artina teh. Nah, bisa bapak. Nah, teuing tah. Lain naha da TV-na kita. Aya Mang Sastro. TV-na kita gaduh. Bapak Oli yang bisa mana? Nya, Bapak Oli. Lain Bapak Oli yang Mas Sastro. Carita heula ieu. Oh, nya sok. Ngaran maneh teh saha? Ari urang mah Dito. Ngaran orang Aji nya sebenarnya aslina mah Jawa tapi ngan lila di Bandung gitu teh. Jadi ngomongnya pipiluan we Sunda. Jadi siga Aji gitu. Lain ada di Bandung itu di Indramayu. Lebatur geus soal Bandung ngomong lamun di Indramayu. Padahal gimana di Indramayu tapi Indramayu aslina Indramayu nini orang aya turunan ti Purwakarta nya terus orang tinggalnya di daerah Kolot. Tah jadi bisaeun Sunda ge mana di hah? Mana dipagikeuna di mana? Di tong sampah. Lahirna anjing. Lahir tapi di Jakarta. Kan lo Bandung ngaku-ngaku turunan ieu, turunan itu gitu kan. Da urang mah turunan kerajaan Cikau barudak Purwakarta. Cikawao. Di Bandung mah aya jalan Cikawao, tapi Rumah aslina kan? di Purwakarta jalanan kerajaanna Cikau. Sok gerak ka Purwakarta aya daerah Cikau. Urang mah nyaona di Purwakarta kan ieu we Ciganea. Oh. Udah. Nyaona udaharan wae. Eta ge baheula lamun sancan aya Cipularang. Ngaran maneh saha tah ngaran maneh saha? Ngaran urang Pimki. Peki. Penjahat alamin make kol-kola. Urang ngaranna Pimki asli Chicago anjir. Naon Chicago? Chicago anjir. Chicago. Supratman eta ya Chicago urang. Urang Chicago urang teh. Gangster baheula mah aya gangster di ditu bab. Urang baheula zaman di Cikasoma keur taun 80-an teh eta markasna Monreker. Nya emang. Ya kan? Markas gangster eta. Nah, eta urang boga cerita jeung Monreker baheula. Kayak urang ceritana kayak pokona mah ieu urang memperkenalkan heula ka nongtong teh kumaha, saha maneh teh. Nu jelas, nu jelas. Urang mah teu sudah amat sih sebenarnya mah. Urang Nya kabeh ge eueuh nu Sunda asli atuh di dieu ge. Asli mah. Anya bae teu naon kan. Tong di kota tong otot heula urang teh. Ya atuh. Lain nu Sunda asli Lain. mah. Urang teh ayeuna kabeh urut Sunda. Anu Sunda mah nu aya di tukangan kamera mah eta orang Sunda unggul. Urang mah lain da. Urang mah lain di Pekanbaru, nah kebenaran we hirup loba di Bandung, terus loba di Surabaya, loba di nanya. Basi anjing. Tah, urang mah di geroana Dito, tapi saprak boga budak sebutna babab. Kunaon babab? Nah, lamun kayak urang geus kolot, anak urang geus gede, papangi di mall, kebenaran anak urang teh awewe. Kayak lamun papangi di mall jeung baturan anak urang, Om dengan banget siga kieu kan anjir. Siga nanti om senang pisan gitu kan. Eta urang mah mendingan sebutna babab we. Jadi kayak kabeh babaturan anak urang babab.
Om Babab, Pak Nah, Babab. eta nu salahna teh, batu teh nyawana babab teh ngaran. Heeh. Jadi itu sebutnya Om Babab, nu ada mesra saeutik Om Beb cenah anjing. Om Babab teh bisa ditewak mana make babab teh. Nya, Naon? bisa ditewak babab apal tuh? Make babab. Babab. Tapal. Babab kieu tah Iya babab. Oh, dia babab. Iya, iya. Parek Iya, eta babab. Berarti ngorong. Lah, iya eta babab. Oh, Cimeng. Nya, Oh. eta babab teh. Baba, Ari baba. Cimeng Oh, babab eta mah Baba. babab. Babab mah. Babab iya babab, babab. Ih, kebab babab. Ada kalah. Babab holiang nih. Cik gantong. Ya, isu kan mata dia sih ya si Mah. Babab holiang. Kalangan satenya. Ari aing teh kalangan mah dari mana kalangan aing gitu. Tah, kitu caritana kunaon jadi babab. Nah, ini mah tinggal saja ke si Haji. Tong nanyakeun umur saja, umur mah keteangan we. Naon urang carita naon? 17 plus sih. Nah, Umur orang geus pasti terus urang kudu jujur sih. sebenarnya umur. Kepala opat aing teh. Kolot deui nya. Orang terakhir lain, Ah, ya, orang terakhir umur Urang keur bimbingan ieu. lain orang terakhir umur teh orang 3 hiji terakhir teh. Terakhir 8 tahun kamari. Salapan tahun. Urang mah ganti tahunna. Persalapan tahun. Iya, mantap teh ieu setup teh kieu ji. Kumaha man? Entos ya kemarin Iya, itu iya, sebenarnya Ji, ieu teh kejadian. setup ieu teh kieu. Jadi urang ieu keur bimbingan jeung dosen. Iya, jadi kan apalah, urang kene ji. Ora lah, urang mah Lima. 25. Ayo urang aslina ti Indramayu teh pertama kalinya bisa bahasa Sunda teh gara-gara sekolah di Bandung. SMA eta teh SMA hiji tah di Dago. Cenah kita ngomong bahasa Sunda. Kala SMA hiji Dago atau Semak Dago? SMA Beda. hiji. Ya, buktian Aris Semak SMA Dago, 1. lain, Aris Semak Euy, Dago mah, euy. nyaho tapi Arina Semak Dago. Sudah makan langsung kabur dasar goblok. Alah, sudah makan angkat kaki langsung kabur di mana SMA ka atuh Aris sia. Dagona dasar goblok. Oh, iya bener. Bener Udah makan angkat kaki dah. kecil ya. Jadi pertama diajar bahasa Sunda ku baturan yang ngomong bel. Coba. Oi bel. Oh anjir. Dengar tina naon kan? Anjir saha ieu budak leutik bae urang leutik pisan bab. SMA teh urang ngan Oh, jangkungna 160. Pondok urang teh siga tuyul. Balangga 160 pondok cenah. Padahal 160 teh urang geus mentok. Mana? Ayeuna si Pipi sakolot ieu nya gara-gara 160 dari mana? Teu baheula mah. Mata kayak kursi ge di jangkauan saeutik gitu. Lain. Oh, baheula di mana-mana ge alif heula. Alif heula nya alif heula karek ba. Ba tak sa. Gitu we, jadi diajar Sundana teh di tukang parkir, di Dago, di Pati Ukur, terus nu sok dagang di Haur Mekar, titiran. Kan loba orang Cirebon geus ngomong Sunda, tapi logatnya logat Jawa. Terus tukang Cici kumaha? Cici kumaha. aya nu Cici tukang kumaha, dagang contohan, dagang contohan. pecel lele di Unpad tanya, Eh. "Saberapa pecel lele, Nak?" Hiji we ah. Jadi orang pipiluan kan. Siji. Oh, hiji. Oh, gitu. Nu garing atun teu. Lain soalnya orang baheula boga Ah, iya, Mas. nu bantu di mana nya gitu nya. Mana mah orang Purwokerto gitu. Da Purwokerto lebih Tapi lu yang ngapak deui. salakina geus pernah geus lobating geus dilatih di Garut lah nya. Iya. Cek babe teh geus babarangan lah gitu nya, meh tempat pisah gitu kan. Datang-datang teh ya. Eta mah manehna mah leuwih Sunda ti urang. Bahkan manehna mah bisa Sunda lemes aing mah teu bisa. Nah, gitu. Teuing kunaon, manehna mah jagoan. Lain nah ada TV na teh kartu. Deui, beunang deui. Nah, belajar Sunda teh gara-gara eta deui. Dina ngomongna geus jago sih eta mah. Da kieu teh kenging Pak aku bapana cek bapak kan 200.000 hungkul. Ali bisa kitu teh. Aing seserian teh euy. Tapi orang naonnya lamun cek bahasa urang ayeuna mah naon karma. Pas orang dinas di Surabaya gitu, orang diajar bahasa Jawa kan. Ngomong bahasa Jawa tapi logat Sunda Logat sih. Sunda, iya. Sun surikeun aing oh kieu rasana aing jadi jelema nu dipopoler. Jadi Bandung mah loba bab, loba nu Loba. no orang Padang nya kan loba punten hapunten loba nu mawa Ciroyom gitu kan. Atuh Padang, Batak kan ngomongna ge Sunda. Tapi pakai logatnya logat Batak teuing logat Batak. Tapi eta logat Jawa. Oh, logat Batak. Dah orang can pernah tuh jadi orang Batak, can pernah jadi orang Padang orang. Lain, Ari Can pernah jadi orang Batak, jeung Can pernah ngarasain orang Batak itu beda sih ya. Nya, mata orang ngomongnya can pernah jadi orang Batak Pernah gitu ya. kan, can Berarti pernah jadi pernah orang ngarasain orang Batak.
Pertanyaannya makan. Eta man si ieu tah. Si ieu mah lain orang. Kalau ieu mah urusan mana heula tong. Atuh mah nya aing deui nu beurang eta. Lain. Dicarita sebenarnya. Geus kan ge lanjut deui caritana. Cerita sangar Besok. cerita. Ya kan geus tadi mimpi. Oh, terus kumaha? Nya ti mana? Tapi kan mana lila di Jakarta. Nyalila di Jakarta. Dari mana lahir di mana? Lahir di Bandung orang mah. Terus? Lahir di Bandung, geus gitu. Lah Bandungna bener Bandung tuh. Bandung nyaan. Oh lah orang bahasa kerja Surabaya lahir gitu teh kan. urang di rumah sakit Limiati tah. Oh, Limiati orangnya di Limi Jati. Limi Limiati mah pakai ieu Limi baheula Jati, Limiati. Limi J Jati. dibacana Y. Nya, ejaan lila, mata Ejaan lila, karang urang kan. ge ejaan lila gitu. Limiati urang, Limi Jati. Lain di mana jangan lila mana Pimki. Aya ngaran panjang urang, Naon? Ibuan Syahris eta SJ Sajahris tah. Oh, pakai SJ mana? Iya, pakai SJ. lain Sarjana jiwa. Sarjana jiwa. Jadi urang lahir teh di Bandung. Geus kitu SD sampai KTK. Urang teh SD sampai KTK. Kela. SD sampai KTK. Lain batu mah TK heula karena SD. Mana SD heula KTK? Henteu, Halus siapa ya kemuduran atau macam. Soalnya di Bandung teh mun teu salahnya TK teh urang di BPI baheula. Oh, BPI, iya. SD urang pindah ke Eta geus Jakarta. loba nu geulis teh. Geus make rok pondok. Di TK. TK teh. Nya. Lain lamun ke zaman TK mah guruna. Terus urang SD pindah ke Jakarta, kuliah karek pindah ke Bandung deui. SMA di Jakarta. Sama Jakarta. Berarti geus ngomong Jakartaeun atuh. Nya. Biasa. Betawi atuh. Betawi biasa. Budat. Budat. Orang mah emang Betawi itu ya bahasana sorangan. Logat Iya. tene ini Enggak orang mah jujur. Tara pernah kepikiran bakal keluar di Bandung. Sarua urang ge. Urang mah tara pernah kepikiran. Sarua. Gara-gara mentok we aing kudu gawe aing keluar di Bandung. Nah, mun urang mah ya geus geuna di Bandung gitu. mun urang mah nya kitu. Kita sakola Sarua di juga. Bandung. Tapi teu meunang tapi sekolah. nu aneh mah si Aji da sok. Naon? Nah, urang mah nya emang ngaran Dito nya. Nya. Tapi da sebenarnya ngaran panjangna Anin Dito Respati. Sundana aya keneh. Turunan Sunda. Nya. Digeluan babab ku anakna. Wajar Nya. Mana ngaranna saha Pimki? Pimki. Digeluan ku anak mana no ngaranna? Papi. Papi. Oh, masih rada mending ya. Ih, mun aji. Kebetulan aing mah nya orang Arab sih nya. Panggil Digeluan Dedi. Entah, mun urang teh embung dipanggil Dedi. Ieu mah aya sejarah. Urang ngomong kan budak. Kayak budak urang tong manggil urang Dedi. Jajana leuwih mahal. Jajana mahal aja panggil Dedi ya. Siga es teh manis ya. Panggil Dedi ya kan. Urang teh geus panggil papa, papi gitu. Eta berarti doa ame rezeki urang rezeki Kita Dedi nggak tahu. gitu. Iya. Tapi Dedina Dedi nu mana lain Dedi nu sugar. Ya bule lain emang. Mana Dedi nu sugar atau nu lain? Lain. Jadi nasugar. Bahaya, pamajikan nonton. Oh kan lain ini mah seumpamana. Barina emang pemajikan mana ngerti bahasa Sunda tuh? Henteu. Kan jadi sebenarnya kunaon channel ieu teh aya channel. Ada channel bahasa Sundanya lain. Lain. Bahasa Inggris atuh. Bahasa ini juga sudah kenal jadi sok. Channel lah Hareun. Channel atau nah, gitu orang Sunda mah loba tinggal. Channel lain kan channel. Channel. Nih ngomongna teh asal gancang channel. Channel. Anto ge anjing. Are Nya eta si channel. channel mah eta mah Merek teh nya ada. Ti Sunda. Channel. Channel. Mana beungeut cinihin. Pas sutradara teh geus cunihin Iya jadi. Gemes aku jadinya. Di tita time out cenah ku bahasa radara, geus atunya. Istirahat lah. Geus, ieu teh beres segmen pertama caritana. Jadi kayak keduana aya segmen kedua, segmen katilu. Siga naon segmen kedua dagoan we, tong ka mana heula ya. Cik ku pau anjing. Tuh, Aina suka segmen kedua. Di segmen tempe kedua goreng. caritananya ieu ngomong-ngomong ya episode pertamanya. Jadi orang Ya. tuh kudu menanya heula aya naon wae. Ya. Tadi di segmen pertama orang ngomong perkenalan. Tapi di engke mah di episode kedua mah mun aya ieu ge mun aya episode kedua. Kudu aya. Misalkan aya nu nonton ya. Doakeun ya. Nya mantapna kudu di Nah, sponsorna. Kudu di subscribe. Kudu di subscribe, kudu di like tadi. Share. Kudu di Share. komen, Di like, di share, di Nah, subscribe. Nya kudu di Eta. subscribe heula. Dan di segmen kedua teh orang lamun nu ngaranna orang Sunda mah sok dikenalnya beuki tatarucingan. Ya. Ya. Ari tatar teh naon? Diajak kucing
Oh, tatar teh Kucing. diajar. Tatar. Jadi belajar jadi Tatar ucing kalau bahasa Sunda. Indonesia teh. Ucing sumput gitu. Teu lucu aja. Ucing sumput lah. Ada ucing sumput mah nyumput. Oh iya. Heeh, nu nyumput saha? Ucing Ucing lain jelema. Ucing lain jelema nya. Tah. Saya tak kucing. Mana saha ucing? Nah bisa ngomong ting. Jelema. Tata rucingan teh orang-orangnya bakal ditanya ku Pak Sutradara. Ada sutradara nu bahasa Sunda cing. Ada itu sutradara pokoknya. Pengarah. Kunaon ku Pak Sutradara soalnya Pengarah gaya. Pak Sutradara nu leuwih jago bahasa Sunda sebenarnya nama. Ya. Nah, jadi di tata rucingan dia engke orang bakal Ngajawab. ditanya-tanya ku Pak Sutradara, orang-orang ngajawab. Ya. Aturanna kieu. Ah. Nah, jadi anu mere aturan anu maneh. Maneh sapacan aturanna? Lu bieu Bener. apa? Ah, yang geus aturanna mere nu jeung saya tahu ya. Jelaskan ku hostna men kan. Oh, jangan orang ngomong gitu. Oh, orang ngomong jelaskan. Double lain gajinya. Jadi dia pas sutradara Nya. nanya, sa pertanyaan heula. Mimitina saha? Misalkan mimitina urang. Lamun aing teu bisa ngajawab, Ya. aing dicoret. Kenaon? Kenaon cing cara-cara cing aya sapi naon ieu. Geus geplak we pak gitu. Sok Coretan pasatakanna. anjir. Gara-gara aing mere pagawean ka maneh leuwih juga aing digoblok gitu ya. Dah Kieu. Tapi lamun sama ngomong kieu tapi Nyeri anjir. harus nyaho teu. Lain urang lain naon urang teh izin ka dieu teh rek syuting. Lain Ari ujuk-ujuk Penyiksaan. balik baru bisa ke orang TKDR teh Iya. karunya pamajikan orang yang mau dipercaya di orang mau bisa Lain. di syuting gitu itu. habis dari Tak habis dari naon. Habis dari naon ya. Perjanjian saja ieu mah episode pertama kene ya. Kayak di episode kedua katilu. Mungkin di episode katilu lah nya. Ya, naon? Urang nyiapkeun kenceleng. Nya. Anu ngomong pakai bahasa Indonesia. Kudu ngenceng. kudu Mayar. kenceleng, Mayar. Oh, mayar. Oke. Mayar Saridona. Saridona. Di saya di dompetna maksudnya Oke, kalau gitu dari sekarang gua akan ngomong bahasa Indonesia. Can ngenceng soalnya. Can. Can Ya, ngenceng. kalau gitu mah, Betul. kalau gitu mah teu lucu aja. Nya. Ngambek euy Pak dosen. Ngambek Gimana sih lucu? Pak dosen ngambek. Ngambek. Anjir pakai saus bener. Oke lah. Pakai saus. Pakai saus lah. Iya, tadi Salah, marah. Guys, sausnya Oke. tadi sausna. Nah, soalnya tuh di dia. Oke, tinggal Itu colek, dia colek, aya colek. ayam merek kan. Ulah di Oh, tadi Oh, dibayar. Eta tempat dahareun pamajikan Oh, urang tempat kamari urang dibawa. Halus, lain berarti halus eta geus beak, berarti tandana teh teh didahar ku maneh. Nya. Dahareun pamajikan maneh. Nya. Tuh, halus ku pak produser mah dipang nyucikeun situ Pang maneh teh. nyucikeun nya. Hari mana lara syukur ngadon ngambek sih teh. Salah wae anjing aing ya. Edan euy. Hari salah we mano. Sok atuh mulai tata rucingan lah produser. Elah, can sutradara. cepet, Enang. Iya kan. Pertanyaan pertama bisa ka urang. Heeh. Ayo lah teu bisa ngajawab dilempar ka maneh. Nya. Mana kan dicoret heula. Engke. Heeh. Mun maneh kita bisa ngajawab, Ya. tanya kasih Haji. Nya. Lamun Haji teu bisa ngajawab oge, kami dicoretan ku Pak Sutradara. Oh, tilunana. Jawab kabeh tilunana. Oke. Ya, dengan aing Tapi orang pertama di geus kitu kan mulai keduana pertanyaan pertama ti maneh. Nya. Oke. Oke tuh Misalkan diputar. maneh- Tapi misalkan orang berhasil ngajawab kumaha? Geus, eureun ganti pertanyaan. Maneh? Ganti pertanyaan berikutnya. Maneh dicoret teh? Henteu. Ente udah dicoret. Nah, Waduh salah kan. Salah. Ya misalkan Kan maneh salah, aing bener. Nu dicoret saha? kan anu Iya. dicoret kan anu salah. Nya. Ya. Jadi dua. Kan pertanyaan pertama maneh. Terus mana bener? Pertanyaannya kan ti si produser. Pertanyaan pertama kan ke maneh. Nya. Mana bener? Mana bener pertanyaan pertama? Benar, Yang berarti geus. ganti pertanyaan deui. Langsung ganti. Misalkan maneh salah. Tapi lamun misalkan kieu di dieu urang pertanyaan pertama di urang. Salah. Urang salah. Rek ulin Pertanyaan. wae nepi ka Orang gelut. benar jawabnya. Mana bener? Mana nu Anjir, rek main we hese. Ya. aya nu bisa lu leuwih hese kana nu dipermudah. Tah. Iya. Gali tah, cik. Tah, saus tah. Nah, Saus, iya, saus. iya. Saus tah. Anjing. Ah. Di tukang ge we. Aya hayam teh. Ayamna aya teh. KFC dah ya, KFC gitu. Lamun cuma orang Sunda mah KFC. KFC, aya KFC teh KFC. Besok ini teh pangulikeun ayam chicken. Nah, ayam chicken di mana tah? Tapi lamun di Jawa mah Heeh. iwak lauk teh. Iwak. Mangannya karo apa? Karo apa? Karo iwak. Iwak Iwak apa? Iwak lauk. Sarua kene atuh.
Aing mah teh raung deh. Heeh. Mangane karo apa? Karo urang. Nya urang. Urang ieu udang. Itu urang. Makanya daharna jeung naon? Daharna jeung naon? Yang urang. Nya urang. Nya urang. Ieu urang udang. Urang teh udang. Heeh. Bahasa naon teh? Indra Bayu atau bahasa Jawa? Jawa ge urang. Ai kadang-kadang wae mah. Teh orang Jawa tah, dua tah. Urang. Oh. Cirebon Indramayu urang. Beneran, sok. Sok lah geus mulai sok. Ah, pertanyaan. Ijinya gajah Salah lah ini ditanya. anu sepuh lah, Nu sepuh we. Urang kan ngorakeun teh. Ayo ngaku lah. Ya nu sepuh we, nu sepuh. Kita lamun lain. Iya, kadang iya teh numpang sepuna tapi menolak tua, tinggal di rambut atau potonganna teh. Menolak tua ngaranna. Lain ada teh keur usum drakor nya. Nih. Jadi aing teh namun baheula zaman urang keur kolot keur ngorang mah keur usumna ieu Tomingse. Bisa. Kucelei aing mah beukina. Kucelei. FC. Mana mana beuki wocelei da batu mah we loba Tomingse. Kita wocelei. anu panglobana ya lamunna baca nu sepuhnya. Oh, sok. Sok. Tanya gajah numpak beca gede naonna mang. Gede wadukna. Anjing. Bener aing. Selamat sayang, selamat. Pertanyaan sanu metinya. Jawab satu aja pertanyaan. Nah. Google. Oh, iya. Mana berarti geus maca ti heula nya. Macanya. Teu jauh si Gani. Tadi si Gani udah nunjukkan ke orang si Gaki lain pertanyaan tadi ketemu dia nanya ke orang jauh jawabanana. Sok. Itu orang mah jujur. Bukan teh geus diatur gitu. Jujurlah pada aku lah pokoknya mah. Sok atuh Sok lah. nu kadua saha? Perfect. Peki atuh peki. Bagi banyak pak. Sapi naon anu bau? Pari anjing. Sapi naon nu bau? Sapi bol. Sapi bohong. Sapi bol. Bodoh anjing. Aing nyaho, aing nyaho. Tahu lah dicoret. Jauh. Jawab heula. Sapi tank. Anjing gua. Aing teh atuh. Anjing goblok aing coret anjing. Benang anjing aing. Selape. Tisu, ayo tisu. Anjing benang aing euy. Tisuan Edan. Nya teu ieu leungeun atuh. Anjir aing benang. Mah jadi lamot atuh kan kieu. Aduh, benang aing euy. Bapak dia. Nah, udah Bapak saya. saya. Katilu. Kan aing geus ngejawab. Henteu kan Aji. Lemparan. Tadi Nya mana deui? Kan Kan pipki gagal. Ayeuna kan mana Ayeuna kan mana encan Aji heula tuh Aji karek mulai babab deui. Heeh. Caruakeun Kira nih. beda tuh. Beda. Beda meja kuda. Babari hiji babari ya. Di luar koneng. Di Jawa bodas, anu apaleun monyet naon sok. Anjing. Oh, orangnya. Di luar koneng. Heeh. Ah, gampang anjing. Anu apaleun mah monyet unggul. Cau. Berarti pada monyet. Anjing dijebak aing. Daripada dia kawasan. Nya, nu apaleun naon? Pas sutradara nu apaleun Tanya. naon? Monyet. Jawab apal tuh bener tuh. Jelema ge nyaho atuh cau mah. Monyet apaleun. Kan ditanyakan nu apa nih monyet? Nya, Di berarti dalam salah tahun, monyet. dari Nu mana apal nyaho? monyet. Apa monyet? Heeh. Enggak jawab. Bae nu penting teu beunang. Bae nu penting teu beunang sok ieu tah. Ah, anjing. Ya, ieu mah kudu hese sapuh mah tuh. Nya. Tuh. Cantang tuh sih, ay. Di sekolah teh biasanya sektara mikiran nu kitu deui. Beunang ieu jigana urang ini. Nya atuh. Diubek, diubek di tangan. Tah geus kapangi dipiceun. Naon sok? Diubek di tangan. Geus kapangi dipiceun. Diubek di tangan geus kapanggih dipiceun. Korong. Anjing. Geus maca ieu mah. Anjir ya. Diubek. Diubek kumaha? Iya, anjing atuh urang jadi kayak gini. Asa aya ngomong cai teh. Geus kapangi dipiceun. Dipiceun. Bener kan? Oh, nya. Nya. Anjing rada ieu bekas saos. Anjing bekas saos asup. Nu
Nu gampang atuh urang atuh. Aduh. Ini gampang aja bisa ngajawab. Sok, atuh. Si Aji bisa nggak jawab. Ya, lo urang Udah gampang ya tebak-tebakan. mana? Ya. Tahunya orang Palembang dan gampang. Ya episode pertama berarti seorang 2 pertanyaan dulu ya. Mana berarti Inggris? Harus beres. Kagok jadi Ya, rasa sok naon. sapi naon nu bisa ngakayap di tembok. Ayo. Oh, nya aing nyaho ya mah. Aing nyaho apa? Sapi derme. Aing apa? Ini jayus-jayus aing teh bisa gitu. Apa lah ieu? Sapi Urangeun sok, urangeun. Sok. Ini sabaraha ya tahunya. Ieu geus dua-dua ya. Ya, dua-dua Sekali jadi si tah. Haji jadi deui. Mana? Kala. Urang we nu nyieun pertanyaan atunya. Belum. Urang nu nyieun pertanyaan. Sok kayak boga pertanyaan masing-masing. Henteu. Jangan. Dan gitu Ayo ya. dua kali tanya mana cari dua. Sok Ji, kahandap nutup kahandap buka, kalau nutup. Kahandap muka, kaluhur nutup. Kahandap muka, Ayo nyaho. kahandap muka, kaluhur. Aing. Keulah. Kahandap Kahandap nutup. Heeh. Kaluhur muka. Kahandap buka. Kahandap muka. Sleting anjing. Tah. Anjing aing kan sorangan nu beunang anjing. Berarti kejalannya. Ya, Ya episode pertama cobaan ngaranna cobaan tong ngobrol teh kita lamun geus loba teh. Ya di komen we mun resep tadi- anu segmen ieu gitu. Tadi ya. teh urang diskusi cacat urang mulai teh. Kumaha? Ari geus segmen 2 beres, cocoretanna diteruskeun kita dihapus. Kumaha diteruskeun teh dihapus. Dihapus we atuh. Panas urang. Lain cukup apa mefer Oh, anjir. mefer ya. Mumpung ayeuna ngasih peki unggul, nyanggeus mefer mah nyanggeus diantepkeun we nyanggeus. Dua lawan hiji ya. Dua lawan hiji ya. Ah, enak ya. Sambal aing anjir. Sambal tomat campur Iya, sambal. campur Geus, naon ieu? ayeuna mah kieu ieu tong digeser-geser ieu teh jang ieu teh jang ieun kete lamun bisa Itu yang saya sponsoran itu itu. sukses sponsor tadi dia sih saha sponsornya saha teh. Jadi lamun ngomong tadi di segmen pertama saha ngaran maneh saha tah urang yang nanya ieu saha sponsornya saha. Nah, ieu saha urang Nah. ieu. episode segmen kedua geus beres. Ieu percobaan heula Kayak mah tapi sigana kayak leuwih rame. Aduh enggak ada euy. Anjing enak pisan ngomong teh anjing. Tah, ayeuna bakal asup ka segmen katilu. Naon? Segmen katilu teh berhubung Hah? urang teu jago bahasa Sunda. Heeh. Mana kita jago bahasa Sunda? Nya. Mana kita jago bahasa Sunda? Maksudnya teu jago teh can tantung nyaho Sunda Ya. nu halus siga kumaha. Ya. Orang ayeuna ke di segmen katilu diajar bahasa Sunda. Siga kumaha Sunda nu halus nepi papendak engke di segmen tilu. Eta Sunda nu halus. Terus segmen katilu. Ayeuna segmen di mana urang kudu diajar bahasa Sunda. Da urang mah urang keleutik emang. Da urang mah. Da urang mah kumaha atuh? Da urang mah. Da urang mah kumaha? Teboga. Lah urang tadi ngomongna kitu nya. Nya, ya Siga Mas Sastro. Nya hapunten we atuh da urang geus pernah di Jawa jadi sok rada bawa bahasa Jawa. Jadi Ya urang teh menang dihapus ieu teh. Itu mah Sambal aing di dieu sambal anjir. Sambal di dieu anjir urang sambalan. kasep siapa deh Anjing jiga chicken aing anjir. Jiga chicken gitu. siga chicken. Diletak heuna. Tapi lain ku urang. Ieu mah lalaki kabeh diletak saha anjir. Nah di segmen ayeuna urang mah nyawana teh kadang-kadang bahasa Sunda teh bahasa Sunda nu rada kasarnya ya. Nya. Bisa sih rada Sunda halus Tuang. tapi tuang. Nah eta esena teh bahasa Sunda nya cukurangnya. Cukurang mah kajian urang Sunda. Tapi lamun ditarjem bahasa Inggris, lebih mending diajar bahasa Inggris. Oh, lu hasil Ari bang. lain ari di bahasa Inggris mah pan nya. Naon ngaranna present naon? Pasten. Present, jeung naon putur anya. Iya jago sih bahasa Inggris. Anjing. Aing ieu sadayana nu aya di belakang layar ge nya apal urang pangjagona bahasa Inggris. Kabeh ya, kabeh. Bahasa Inggrisna gajah elepet. Awa elepet. Dareun. Seperti kita tadi buka di sama gitu. Jadi urang teh, jadi sebenarnya bahasa Sunda teh hese-hese gampang, tapi emang teu salah sih lamun batur nu di luar Sunda gitu nya, diajar bahasa Sunda teh hese.
Sabab ku kitu di urut Sunda mah nya bahasa kasar bahasa halus. Geus bahasa kasar bahasa halus teh aya deui bahasa Lemes. bahasa urang jeung ka urang sorangan, bahasa urang jeung ka babaturan, bahasa urang jeung ka kolot jeung ka nu kolot pisan. Atuh siga bahasa Prancis atunya. Manya teh urang macan pernah ka Perancis. Sajauh-jauhna aing ka Perancis teh dan ka parapatan Baca Jamis. habis. Urang ka Prancis ngomongna kitu jadi kudu ka saha beda. Kumaha cing? Wah. Naon sih? Terus mun ka kolot. Wah, Hari mana ka Perancis atau sedih film? Nah, aku nu desa-desa gitu. Da urang mah lain urang bahasa asingnya, nu urang nyaho teh ngan bahasa Jerman we. Eta ge kasa kalimat ihli bedih cenah. Temen cek orang Sunda mah ini pedih cenah. Awal-awal bobogohan mah ihli bedih sayang cenah. Geus begitu pegat ini pedih cenah. kita ide pedihna pas geus ieu meureun. Naon, ieu teh naon cing. Ini pedih, Bapak. Ini Kunaon? pedih. Gering. Labuh. Ini pedih. Tuh aya telepon itu. Aing mah pagawean nih, biasa orang sibuk mah kieu da. Tah, ayeuna diajar bahasa Sunda. Nya. Ngomong-ngomong bahasa Sunda. Cik mana yang nanya naon? Bahasa ieu rek nyaho bahasa nu lemesna naon? Kayak orang ka bahasa saya. Saya. Lamun bahasa Indonesianya saya teh, ya mau misalnya bahasa Indonesia saya. Berarti bahasa Sundana naon? Abdi. Abdi teh jang saha? Yang Abdi saya teh jang saha, sorangan. jang saha ka saha? Saya sorangan saya ngobrol ka nu leuwih Kolot. kolot. Di Abdi. Ari ka babaturan? urang. Aing. Urang. Aing. Si laing mah. Sim kuring. Sim kuring. Ari sim kuring teh halus lemas. Tiasa jantan tamas, tiasa jantan. Ini pas sutradara urangnya ini Nanya, jagoannya. bahasa Sundana lemes gitu. Ari urang mah geus ari urang mah geus jorokan kasar dia. Iya, batakna. Tapi langkung sawe tiasa disebatku pribados gitu. Langkung disebat 2 bat. Sahabat mah gancang atuh. Sahabat mah Iya, gancang. gancang 2 bat atuh. 2 bat. Kau mah sahabat teh mah poro aja. Iya, sobatna. Kata bahasa RT sebatna. Jika kieu. Ari sebatna make es teh. Kulan Sebatna make es teh. Ada Sabar lamun sebatna mah. nanya kulan. ulang nganggo es. Jika di mana? Ulang nganggo es. Kunaon lamun make es? Usum halodo. Salah. Lamun sebatna make es teh berarti loba. Suraseri mana artinya? Ya kan bahasa Inggris. Kan Jadi, aing jago bahasa Inggris na mata lamun Sebatna make ed teh. Biasa sebadet. Berarti sebatna berarti geus kamari. sahabat itu mah kuya aja. Ngarokona kamari kan. Tadi saya sebadet dari kamari. Oh, sudah ya, pasten. Maka lanjutkan Kang. Sok naon sih? Ya ini dia. Abdi tadi. Cik ngomong kieu lamun urang rek ngomong lamun di bahasa Indonesia kan bisa bahasa Indonesia misalkan kieu. Saya mau makan pisang. Nah, Abdi bade. Bade tuang. Lain tuang mah, tuang kasarnya. Cik ngomong kieu, ibu saya mau makan pisang gitu tah. Bu, Abdi bade tuang cau. Cuman teh maksudnya gitu. Upami paling menenah nama nanggona bahasa budak we. Kumaha tah? Bu abdi bade emam cau. Jadi te ieu teh nya te naon te formal teh gitu. Oh, lanjut sama bapak ka ibu-ibu. Lamun Bapak bapak bade. ibu mah Ya bingung aja ka bobo sanes. Kang mentang ngomongan pisang ngajakan sare cenah cek pas Bapak. sutradara teh nya. Mbak, bapak bade ieu Bade pisang lain. bade Lagi cau. ari mama bade melak cau. koneng atuh. Berarti bade monyet. Anjing dibawa-bawa di tadi. Kita tadi. Yang mana ya? Pertanyaan lain. Aduh, apa monyet tuh saya apa bisa Ai jawab. emam teh Kita kira. bade petik jambu we cenah kitu kumaha. Cik, hah? Kumaha? Melak cau cek ibuna bade metik jambu we abdi mah. Betul jambutnya naon? Petik jambu. Urang mah apalna petik Ada mangga. orang mah nyawa. Tapi dalam lamun metik mangga mah seneng. Lamun jambu cok naon? Jambu leutik atuh. Biasa jeung budak. Da urang mah biasana metik papaya. Ada gedang. Burut atuh mana ini? Metik gedang.
Burut berarti mana? Tuh. Ari burut mah relatifna kanu ieu kanu ungu teh geuning naon? Terong. Eta. Terong Balanda mana nyok? Terong Balanda. Apal? Heeh. Da bentukna teh siga terong teh kurang Oh, nu rada buleutnya. Teh kurang ganti. Sok ayeuna lamun ieu cik lamun anjing berarti eta teh naon? Bahasa Inggrisnya, lamun bahasa Indonesia Sunda naon anjing? Gogok. Heh? Gogok. Emang iya? Ada anjing aya bahasa Indonesia, bahasa Sunda teh? Aya. Asu? Asu mah bahasa anak. Jawa. Asu mah Jawa tuh. Asu teh anak anjing. Itu mah di Jawa. Gogok. Asu mah. Da Gogok. sanyawa urang mah nya lamun di Sunda anjing teh jadina anjing. Ya anjing eta Lamun teh anjing. Bedana naon cing sok? euy aya R. Lamun anjing mah kakinya 4. Iya. Anjing kakina emprat. Geus ah. Garing. Maksudnya cuma aja. Urang mah apa Sok. aing mau. Aing mau. Bukan nama versi lain cenah. Ya sakitu heula episode pertama ieu perdana cenah. Nya bisi Billy resep Billy suka teh naon bahasa Sundana. Bogo. Bisi bogo, aya bogo teh. Bogo. Ya makan bae we. Mana mah mancing saya orang mah. Gede penikmat ieu. Lobana awewe. Oh gitu nya. Iya kan ieu babe-babe kaset teh. Oh benar. Basep. Bener kaset. Aing mah galaksi. Naon Galaksi. Hubungan lagi seksi. Oke, berarti kayaknya penonton fans-fansna orang-orang kayaknya lamun lalaki disebutnya galaksi ya. Iya, galaksi. Gabungan lalaki seksi. Wah, benar cocok. Benar. Hari naon no? Tapi Iis. Naon Iis? Ibu seger. Kasih tapi teu sa epic pas sudah ada. Udah kangen lain. Oke lah episode keduanya. Nya. Ira isuk deui. Suk deui. Dagoan siap pelasan ya. Pokoknya mah nu penting mah nya. Tong sok kecewa. Tapi kecewa. Ah iya. Tong sok lewat tapi Tapi anggeus lah. sampai ketemu di tong poho tong hilap di like di share lamun Subscribe. suka. Di share ka grup-grup Sundanya nu aya nu di kampus nu di kepagawean. Ini hapunten di Sundana bisi kasar teuing nya da. Wayahna we da urang mah kieu. Sundana Sunda kau. Ari rek protes nya mangga we protes mah. Teu naon. Tapi naon. anggar we urang mah rek Kritik. kieu. Gitu we nya. Ya. Saudara, Ya. Eta aya. Pika.